pelit Pakeras degunaangkun Ustad Tadmahkula cek pamajikan sipelit ayaah naon teh salaki kula pugung meninggal sipelitnya Oh Ustadz datang di kepangulu teh selaki kula maut Waduh sipelit payenya begitu datang Ustad Jingpangulu Waduh dulu tadi pegawaian berat beratku malu duluras baike punya orang kudu nga lempeng kun kudu nga lulisken kudu make jampedo amat tak nah, mau di jampeianpelit dari jampeian panbahanya dipaksa dipandian di sudahkap ter terletok dongeng lamun Kyai dongeng lasok naken di mana kitab na uhuh, ngarang samamah di leken kan dicean legen yo le katuh nye gayung maksud nama ke pandian pohok punya kengculkenrek nyokot sabun kaucular orang begitu ka kucul jepret bepan 6 piling pipipangulu cekpangulu goblok dia dia hirup pelit dia kabi nabi naapa dia nam pilingdang dia hayo, gelot, hayo. Diajak, cek Ustad sabar lo sabarng urusan aning sipellit goblok jasa udang Ngus ten, ngus jengkel, jengkel. Lah, maya, ma mayit di bulak-baliknya kan sok maca Bismillahi wala wa milati rassulillahi Shallallahu Alaihi eteta masaingku jengkel membahnya diberes di pandian sok di bungkus panku samako sama pandaan di Italian panlawunan maca salalawat dicakgopangulu dijangkel murunnya pelit jasa la barang nama pipi banget Kakaklim tadi Nus dia su karena pasaran diantrikenkah masjid cek pamajikan si pelit pangulu Ustad kayakmahkula capekjidjid karena sing may Madi masjid serangan di ge gitu ayah nuek dan asup ke jero masjid ce pelit viral berarti pelit naeta gitu kundan nait sipli ti luar kun Mang dipinken kenal Lur bedu nudan waskan nu jero pasaran jam 11 disalatatkan horeng mah nu disalatkan mendan digotong Wah hidup lalah illah ceununun barang jauhpan kuburaan nanya naik turun lah ilaha illallah turun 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 cek cek Ustad lu ngomong lu cek pangulunya itu tengah denge. salah dengeng murin dia mah kamu oh, lah lanjut lanjut lah ilah, ilah, ilah barang naik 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 ho oh, oh, lu ho oh, oh, ngomong coba cagap cagap dicagap ku pangulu ke jero ngegel atuh bayangkan ku kabehan ya tadi pangulu ditampiling kiwari digegel atuh mana tingeta pangulu ngamuk nanya dibantingkun acak-acakan hehehe <laughs> renuedan ya Hey, ula cuar-cenjrna dowang pikiran al-bahi lubaidun min rahmatilah jalomalit majauhtirahhmat Allahbukkti Un nyalatunkah Rio Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha min ahadi sunanil lian nafihi sababan liwujudiz zuriat wassalatu wassalamu ala afdolil makhlukoti wa afdolil maujudat Sayyidina wa Habibina wa Safi'ina wa maulana Muhammad Sohibil mujizatiwal ayat wa aala alihi waas habi Hadzina faalul Khairirotiwal Hasanat wajaht nabulmaasi Walmun karot Ama Badu Hambun paralun anu kasuun ti para guru ti para sepuh anu pinuh ku pangaweruh Hampura anu ditedda tiadaana para alim ulama anupinuh ku bagbagan elmu agama. Bipit Twidi tiparakyai an tos para niti kupangti. Kukituna salam hormat anu saageung agengna anu luas luasna kahatur kasadayana para kesepuhan tokoh dan pemuka agama anu tetiasa disebat nami hiji hijina insya Allah bahkan demi Allah tengurangan karena rasa hormat sarang takdim kasadayana. Mudah -mudahan para Kyai para Ustadz Singh diparanjangkeun umurna dipasihan sehatwal afiat anusampurna dijeembarkenun milik Sinarrang rizzkina disoleh-sholehahkenun putraputrina supaya senantiasa aya anu nerusken karena perjuangan mantenak ngoboran urang nungtun urang Ngabimbing urang karena jalan anu dipikari doku gusti Allah ta'ala nyaeta jalan agama supaya urang kabehan salamet di dunia salamet di akhiratna ya robbal aparat pejabat pemerintah setempat anusami kuabdi dipihormati Quan mudahdah-mudahan pimpinan urang sing dipasihan tofek hidayah ku Gusti Allah amin Sohibil hajat Kersana Bapak Jamar sekeluargi Anu nga jadi kenuasilah urang kumpul di na ia tempat anu mulia mudah-mudahan ia hajat nabaroka putra-putrina anu enjing bade di akadan sing aya dina kalancaran. q samparan tosna diakadan dijannten keun rumah tannggi anu Sakinah mawadah warohmah dipanjangken jodohna dijeembarken rizzkina dipasihan katurunan putra-putri anu Sholeh tur Solehah bibarokati Umil kitab alfattihaha A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash sirotol mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. tinggal Ka kantun pengatur waktu penata acara anusami kuabdi dipihormat. mudahdah-mudahan ditambih-tambih kamanfaatan sarang kabarokahan elmu naku Gusti Allah. Ibu bapa hadirin hadirot Pamuda Pamudi santriinwaantriat, Anupantos hempak merbayaksa dina ia tempat anu muliaak muunggu Allah. mudah-mudahan kumpul na urang ayeuna nga jadikenun sabab Allah ngocor ke rahmat kau urangsadayana amin lengkah suku kepat lengen nga jadi kiparattinasakabeh dosa-dosa urang mudah-mudahan urang kumpul ayeuna, bukan hanya sekedar kumpul di dia tapi berharap di akhirat jaga orang dikumpulkan bareng si gakia amin kumpulan jalma-jalma anu bakal menang rahmat Allah menang syafaat Rasulillah sallallahu alaihi yuk ya, orang maca salawat nariyahila supaya berkah barang Allahumma sholli sholatan kami Taman ala Muhammadin Ladi watang fariju wa tuqda bihil hawa iju wa tunalu bihi raga ibu wa husnul khawatimi wa yustaskal biwajil karim wa ala wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma ikhlas Insya Allah berkah sholawat orang berkah kanu hajat amin berkah ka orang anu hadir di dia amin ya Allah ya Robbal ayah malaikat anu didamel ku gusti Allah ngarana malaikat saya hit Eta malaikat sayahid tugasna nuka hiji tukang sholawat urang kakan jeng nabi alhamdulillah Ketika urang maca sholawat disampaikan taku malaikat Muhammad si anu hatur salam ke anjun Muhammad si anu hatur salam ke anjun Dua kali maca sholawat dua kali hatur salam ke nabi namun sappoesa puting 100 kali baca sholawat berarti sappoesaputing 100 kali hatur salam kebi secara logika semakin banyak orang hatur salam kanbi kurang bakal dikenal kukangjeng Nabi Alhamdulillah mungkin ketika orang di poe kiamat cek kanjeng nabi jibril mana si anu tea anu sok hatur salam ka aing deketkeun ka ke dieu oh keren teu mang keren teu inna aulan nasi bi yaumal kiamati aksaruhum alayya salatan orang yang punya peluang besar akan lebih dekat dengan rasulillah adalah orang yang paling banyak baca sholawat kakang jeng nabi muhammad ngenahan dulur maca sholawat mah najan teboga wudu geh diganjar sana jan dilagukun diganjar ya ui ui colong apa emang biasa besihin sanajanker bottoboga wudhu ge diganjar sanajan dilagukan diganjar Bari Lupang ge diganjar Allahummasholina Muhammad ke mana teh Kak pasar Allahumas papan C amat puting map kalau ngo Allah barui ngomong barii macasholawat baik diganjar semakin loba macasholawat semakin deketjungjungjunan urang Kanjeng Nabi Muhammad loba ke macasholawat insya terus Hampura <gulau> bahnya Hammpua ayo kepada guru lah imang ngobrol bela cacahan susuganan ia cacahan saasiun saun Nyuun ayaah hikmah je manfaat khusus kangge Abdi anu nyarysna umumna kangge paradulsaana anu nguping ke nanak, Amin ya robbal nges bahasa kasarnamakba nukah Huapken an Teka kepretnis gitu beulah SSS lanjut ya mudah-mudahan y cacahan orangrang hiji aya manfaat kap panganten baru Oge aya manfaat kap panganten Bari Yo. karena aya panganten baru aya panganten Bari Ari panganten baru mahluk punya Bar rungah kumateddek bungah nak ranjang nabaru mu dibawaken Kaur na baruu Lampu na caang kamarna di beron di handapun ranjang ngalama kembang mayang diluhurun ranjang ayabi kang ngabegak beme mata na belok pipi naeddo biwir na beum kelek nas sengit Ma, tapi giliran panganten bari ya Allah non bari bararingung teduk bingung kumaha usim hujan imah dengdek bari bocor tiluk poedi setoran motor duit tenulus sapotong-potong acan dua tahun mitoha ngeste ngajak ngomong nyamana anak opat gering kabeh majikan kergedde beteng bulana pan seepebe takkan aja jantungnyalah menjalemah kurang iman masuk ngomong tanggaba aya ngomongkil Gusti panngerasa pula ia hirupku susahsusah -susah baik padahalmatitah tahajudku Ustad tahajudgula Gusti dititah duha duha pula Gusti dititah waki ah ah kula gusti kunaon hirup balang sakpai gusti gusti gustilah daripada hirup balang sakpai ma gusti mending kene cabut gusti tiang listrik gusti ta ya modar mambung eta panganten bahari bararingung Ari panganten baru matu masih atu bunga kene iya nu di pikiran kuku lagi iyalah panganten bari acang macicing banyak Semangat, iya mah, Aceng berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, mantan sudah ke penghulu, kalian masih sendirian. Anjay. Mudah-mudahan ieu pamuda nagara menang jodoh. Amin. Parawana geura menang jodoh anu kaya, anu setia. Amin. Hayang boga jodoh nu setia, Neng. Teangan satpam kenapa satpam setia setialah perumahan juga dia jaga apalagi kamu anjay lamun lain satpam teangan lalaki anusok mawa motor butut bari ngebul tea oh setia eta kunaon lalaki anu mawa motor butut bari ngebul setia karena yang rusak itu bukan diganti tapi diperbaiki lah <guluh> mau ngerti abah mangis olot lah hampir abah yang pam budak ngorok lo banyak. Berang lalaunan be lanjut ya lanjut. Geus asup urang kana judul ngaji, ya ngajina teu luluhuran lah sederhana bae. Ieu wajahna ge wajah penuh beban kabeh ieu. Nikah hurufna aya 3, aya sabaraha Mang? 3. Fiil madina nakaha. Hurufna aya 3, tinggal Nun kap ha ulang imang Nun ngomonglah su cukup ti menit menya 6 nah, met melotot, melotot. <tuh> hij Nun aya ce aya cekpreman cek aya cek santri Ari cek santri mah nuneta nikmat uh, naeta kasrotul Hasanah punya ha, Hana eta hikmah etalalah mencek sanrikkmah mek premanmahetacapi ngomong singkatan Pan Kiwari Malobaudi singkatsingkat bener teman SMP sekolah menengah pertama SMA sekolah menengah atas kantor kepolisian sektor Kapolsek kepala madrasah Kamad wakil kepala madrasah Wakamad tegang baik ampun kamu budak pamuda mata karena bikang bikang gak main singkat baik udah kita mau bikang KTP naon KTP kolot tapi pulen bu ayah bikang kijang panter naon kijang panter kaki panjang pantat muter ayah tadi ayah bikang hitachi hidung deh tapi cibui kacapi murnya nu paling parah bikang tos hiba tos hidung bau itulah cengar cengir baik balik deh karena ngaji kang ulah di efek nalutikin pang ngaguang punya lanjutkap Ka mudah-mudahan tukang salon panjang umurke urang manggus payah tinggal maneh nabe sarangannya mudah-mudahan <laughs> tukang salon kas surga Jing salon salon Allah tos cekap sekirana cek santri kumaha nun nikmat aya ibadah capek Aya ibadah nyeri, aya ibadah ngena, Ibadah capek, no. Anu ker munggah haji, butuh fisik capek. Mudah-mudahan orang nucankan nasib munggah haji, sing enggalkan nasib amin. Terus daftar tacan. Ia reksahan lumawa. Angin puyuh, murid. Mungkin balik nungguan angin puyuh, doi. Lanjut ya. Ayah ibadah nu nyeri di sunatan. Ayah ibadah nu ngenah iyalah nikah. Iya nikah ibadah ngenah dulur. Jangankan kami yang masih muda nunggu kalolot gila mendijinan makupa maku pamajikan dan ngegerder derang Bener apa bener? Pandina dina kitab dia mang ayah nadom turutan bantuannya nikmatuna. kun Nikmatuna salah satu paltu atabar lamsun wa kublatun, wa idkhalu dakar hati nikmat panganten ayat tilu nuka gambar hiji nyium duanya baktilu tilu ngasah congok gantar sensor i. nikmat eta kalau berbicara nikmat panganten baru matu masih nikmat ngarana ge hanimun nyaon cenah hanimun bahasa inggris eta mang hani eta madu mun eta bulan berarti bulan madu berarti amis nangan sabulan heeh mm geus ka bulan mah gas bea status anyar kene mah beda statusna ge bersama pak suami <laughs> suami Idahman baranggusrada kebel be salaki ngaringkuk baik status Nah salagus kebal ma anak dua tilu eta salaki Gering lain dikerok lain di bawahwa kapuskesmas kalas diajak selfie pannya terus di-upload karena Facebook diluhurna ya tulisan caki tagi caki tagi Ari Hanimun maanimun madungan sabulan bener day ya panaya lagu ya. menang lagu yo bebas ya menya jalan-jalan ke kota baru pulangnya beli pisitan sungguh indah pengantin baru di kamar siling ciwitan alah ngalamun hei pengantin anjar mah diciwit ya mau nyeriun iwit imping nak iwit ilungna iwit ipina moal nyeri di celatat tapi jajal ayuna anak muslima di ciwit ku pamajikan jeletot be ku nyeri goblok beda bener bener lanjut jalan-jalan ke kota baru pulangnya beli ke dondong sungguh indah pengantin baru masuk kamar minta digendong <laughs> lah lebaynya padahal nama di kamar mandi di WC ke kamar ngan opat meter pengantin anyar melebay yang digandong beri caca di lantai a a andong naon andong naon gandong oh ha oh hayu digandong padahal beratnya genap puluh kilo kunaon berat ke kabawa iya iya muatanana dengan adanya rasa cinta yang berat akan terasa ringan bener apa bener tingali nyun masjid lamun di total nyun masjid 3 miliar 2 miliar paling sederhana nyun masjid 1 miliar tapi kunan sampai anggus baik karena adanya rasa cinta sanajan berat Ariku pedah cinta mah akan terasa ringan tapi lamunt cinta lamuntbogo he se. bener apa bener I ngajilah ngaji ciri-ciri ngaji. cinta Ka ngaji dulur lemunte cinta makanan ngaji maaf bilama na berangkatkan karena ngaji te anu panghulan nakal warnaon lengun! Mari B garimi lah do anak hujan gedebak manjur hujan gede Atunggu setengah ngaji karena tuh bogoh karena ngaji bener apa bener tapilah membogoh kakak bogoh bogoh kaikag najan malam Jumat hujan gede dordar gelap ngalewat kuburan jojong jojong bay ku aya narasa cinta alhamdulillah pemajikan sakit burat Nadigandongker panganten anyarrma jajalngeus anak 5yuunayo cek pamajikana uh, andong Aa dandong ceka jangkor dia serrangan tuh bedapan bedapan beda jasa nuna nikmat Kapna kasrotul Hasanah naon hartina kasratul hasanah loba ganjaran makanan nitip Kapanganten panganten inya putra putri na bapak jamar nitip nikah itu bukan hanya sekedar memenuhi kebutuhan biologi saja tapi niatan ibadah ke gusti Allah subhanahu maaf maaf dulur nikah eta dipandang ku agama perkara gede kunan disebut perkara gede apakah pesta kudu mewah lain tinggal Apakah ngondangmu balik na kudu jauh lain Apakah mas kawin nakudu gede lain Kak mas kawin mah jangankan gede lutik geh sahbaek jangankan kontan di hutang geh sahbae ari tegeboga kaisin mah tuhhoudnya terima pula nikah kanyi anu binti anu kalawan maskawin 10 juta huang ho teboga kaisin mah Nu mantakiyo nikah dipandang gedeku agama catat hiji karena nikah ibadah anuka kedua Iyo nikah bisa ngahalalken perkara nu diharamkan ku Gusti Allah Subhanahu Anu tadidina pakel-cekel sammeh nikah haram setelah nikah jadi halal Anu tadidina ngobrol paduh duaaan di handapuntangkal gerrenuk. haram setelah nikah maja di halal makana dianjurkan memeh-nikah tesok maca syahadat ashadu Allah ilaha Ilallah wa ashadu anna Muhammaddar rasul, llah Wallik nagge dianjurkan maca sydat sebagai kiparat dosa karena sebagai orang tua lobadayus mahua Dayus namunon anu ngaran Dayus ningali kemungkaatan anak parawan di bawahwa-bawa baikku si Udin kari-karindung bana jojong jojong baike Ari Mmbek kesrek nga lutik legit 7 RW dia oprek pant sampai maghrib tinggal alun Isa tinggal lun gara-gara neangan Mmbeke rek lutik hiji tapi anak parawan jam 11 putin can balik Pake jojong jojong baik Dayus makanlah lobadosa anjur ke maca dua kalimat sy eteta panganten anjur ke maca dua kalimat syahadat loba doa kom-komo nga Bandungan bobogohan zaman Ayu naba Hente siga urang bobogohan bahula bener ke Haji bedanya urang mabaula bobogohan paling eta gennal nga nganjang nage 17 belasan dong rektah lil Bapan bener teba paling gagah gemakai surat surat natea kertasna warna pink anu ayah gambar manukan duanya huan budak jadulmah punya an nyin kata-kata na mualnyahun mual budak kayu namabah E nyin kata-kata surat kakak bugu hese sok ngongkonku lagi bahlah atuh hese jing salam manis takkan habis salam sayang takkan hilang Bo terus handap natea kehendap terus empat kali empat sama dengan 16 sempat tidak sempat harus dibalas Tuunu jadul masyrilah Terus datang ke handap burung irian, burung cendrawasi sekian dan terima kasih. Terus ayah nupang handapan, amna teloba. Wah, sakit itu gitu nak. Eta bobogohan zaman bahulah paling banter makai surat. Tapi zaman ayah nak bobogohan gusti ya Allah doang laki rabi. Bobogohan kiwari ngomong nak manggil nak Mamah papa ayah bunda Abbi Umi dialah jabukngeus kawinmah Bapak dia Maiya maneh nah maneh nah Nu aneh mabah didinya jeng didio ayaah didi ayaah ngomong nah didinyaing did cek salahkin cek pamaji karena eh didinya us tahar la mendirinyaang dahar ya ngeus masak menang Didier dirinya mengenangndahar dahar diamah capekhe didinya didio nge kawin mah Arikirbobogohan mah ayah, Bunda Abi Umi nu paling henaketa kulemang anak kelas SD 5 kelas 5 SD bobogohan jeung kabogo nama manggilna Ayh Bunda busetnya diji waktu kabogo nuularnu awewek dipanggil Bunda ke sini kau sayang Ui kerennya Cekabogoh nularakit ya bunda, mungkin seminggu ini ayah nggak bakalan ketemu sama bunda. Emangnya kenapa ayah? Soalnya ayah besok mau disunat. atau kelas 5 SD, manggil ayah bunda. Komo ayah nama semakin canggih, haya HP. Bener te bener hari Arief bahulaman ayah SMSan doang kan? SMSan di mana sai? sayuti murnya <laughs> di sawah kok di sawah di apa ngarit untuk apa para pembela SMS-an bahulamanya keren pan rada burang sayutik udah makan belum beb udah bebek murnya udah datang dohor udah salat belum beb udah ini lagi rokat kedua pan polong ya ta budak kiwari buat aya video la kurang dasar agama ia video kous parah dulur aurat diemppoken susu ngablak loba-nya etakan gara-gara video kolan je kabogo eteta video kolan tilu jam geal karsa titera sampai kapetengahan sampai mules beung hayang nging tetep video kolan datang ke kamar mandi pan bari beten video kolanya cekaboguna beb ini kamu lagi di mana emang kok abetan beten modal saya modal nggak percaya tuh tuh lah jadi wajar iya nikah dipandangku agama perkara gede ku sebab ngahalalkan karena perkara perkara anu diharamkan ku gusti Allah alhamdulillah makanan niatan kapangan khusus kapangan baru umum kapangan ten bari niatan iya nikah ibadah kagusti Allah apapun yang kita kerjakan Apapun yang kita lakukan aktivitas sehari-hari dalam rumah tangga Kalau didasari dengan ikhlas karena Allah akan bernilai ibadah Masak bakal jadi ganjaran Ngarawat kendahar salaki bakal jadi ganjaran Rek nanya ke Abah sok dirawat kendahar ku pamajikan Oh tiluk cina gete Uy Sok dirawat gendilok yuk apa di hari panganten anyar mangus atau pastilah dirawat kunda harna doang raja bayapannya dah di kamar bobo kojing centong centong nak Ser serbet ayah belum japu belum putih ayah uh, u gelas jadi ge umpakan bahajinya salah kini rek nang tunggu ditanya kakak reka mana mereka dapur ulah kakak di dapur mau lebah lebay karena hasup dia acup cacadelan Eta be ge salakina bajuna kancing nalesot caca delan de be aa <laughs> lebay lebay jasa atu mata naon eta masak ngarawat gendar salaki sampai ayuna ulah dianggap lutik eta ma kamana nasi ibu ibu nayo oh nyara rumputnya aya ulah marah ma biasa bae eta sagede masak pikun salaki kurang masak yo sampai ngesang sampai ngesang tara masak nabu oh kapadang murun teteh ma dimana orang masak sampai ngesang dohiriah nama kesang tapi hakikat naro dosa dosa teteh dirontogen kugusti Allah lewat kesang alhamdulillah kemudian salaki dirawat daharna catet iya saremeh sangu anu dipake ngarawat kendaharsalaki salaki bakal jadi kiparat 10 dosa alhamdulillah eta saremeh bu dengekun bu Uy. dengekun Nyar rumput baik eta ngarawat kendahar salaki saremeh sangu anu dipake ngarawat kendaharsalaki salaki bakal jadi kiparat 10 dosa eta saremeh bah mangkaning bu oh, mangkaning keluar yo di tenjola ya ayam mangkaning oh, dulur mangkana ya mangkaning kan Sapiring saboboko sudah tak terbayang berapa dosa yang akan Allah ampuni gara-gara urang -gara ngarawat salaki catat tante catat dengekun isuk marawat gendahar salaki insya cocok kan tebah yuk Oh, wajah-wajah tilok dirawatan mm -mm. Ngomong na mangan lima kapa majikan. Ah, itu salah kima tilok lo bayu ngomong na nanya. Salah kima lima kapa magenap belas bakul. Cek salah kita ya. he madia sangu ngus, asak. Nanya sakit itu doang. Ditembal ngaku hd majikan hade panjang nata. Ah, kira-kira kakak wayah king tanya sangupan, kami bicara apa anak cerik baca. Ngecaprak kama mana? terus ujung nanti oke okay, kak lam menengis asak masa di mau digerokkan kolot kolot ngabulo oh nanbe selaki mama lapar malapar ben koloyong mereka pipir imahnya nyakal gagang pacul di bepan. jam 10 asak sanggup di selaki nak Woi! doang kasah banyak pancen aku mana hayang dahar ngus asak yo Selagi terlalu bohong lapar iya asupe ka ke dapurkara kenyuk sanggu terus nyekelauuk ak kar ke laut me digentak di baik ayo pula labaloba setengah kilo melinage-agehan anak be salah lagi digentakan bye pengan di pemaraian diunasam metal loloban narang ndak aji karena mereentekanan bakin merenyah nupang hula apa lalakiba hehe kasrotul hasanah Lobaganjaran bagan insya rek nanya ke ibu abah masih cing lananya nanya aikulah mah aicara mah deket ha, abah abah mah rese men ibu ibu masuk bu Ui. abah abah mah bah hmm. hehehe mana gus ya mengas nasi puting magahan badot tabeh lah eh maaf maaf ayah ibadah anu nempok doang gus ditulis ganjaran bejakan bejakan hiji nempok ka'bah dua nempok Al-Quran anu katilu nempok wajah guru wajah kiai anu kaopat nempok wajah salaki osok nempok wajah salaki nempokna nempok kumaheta Molotot uh, melotot marah gitu eh eta nulu bengut salaki ganjaran anak doang nulu kabah kamu lamun salaki nah hidung ma atu doang kabah ngabalak baglah ulah dianggap ente nulu Quran ganjaran doang tua abah ma anungges kalolot tuh bisa karena Quran macanama. tapi di ala wudhu beri cakalan kurang dikebet dikebet kenaan ma ceceng dia menangganjaran nulan Quran nabe Alhamdulil nelle Kabah bakal menang ganjaran Eeta dimah di cobalahmuncanka perngken ke, ke Mekkah diimah ulah gambar ni ke Ardilak baceng meli gambar Kak'bah taploken di petengahan tinggaliken kurang menangganjar tinggal kemudian nempo wajah kiaai para guru para kasepuhan ningali wajah Ustad, Man dhoro ila wajhil allimi narotan papari Habiha,allahu mintil karena nadroti malakan yastag birunalahu ila yaumil kiamah. menurang nempoken wajah Ustadz wajah Kyai dengan tatapan takdim dengan tatapan senang setiap satu tatapan Allah akan jadikan malaikat etam malaikat bakal demo ka Gusti Allah mangmentakkenhampura dosa Kajalmaja ma nusok nempo wajah Ustad Alhamdulil makan lamun ngaji duluken wajah Kyai nulu lainlu hewa Uy. Uy. pasok nempok wajah Ustad nemponan nempo naon hewa tak maha lah boro-boro pugu hewadilummburulama aya nu ngomong kita Ustad komen media nu ngaduk aing ko-kok aingnek naonpenando nara kajjeng aing, di aing surgajeng dia bu tinggal di dunia ngesba bagi saya tama ya laju ayanu ngomong kita Haji dona di dia mamaal ayahnya Ngngan ka Ustadznya ngomong kilah Kyai mah mawa obor ningcaaigah uh, ngomongnya dijawab kurangba mendingkene mawa obor ningca taai daripada temmawa obor ningcaaimpu bahasa pamaraan maibba rada garigal, punya mawa oborninncakang plek tinggal ngoboran doang ija tai, iya, beres kuku tapilah laman... kalauken Ma terus lain bisi uhuluan uh, doang karena Yusufnyalah gara-gara viral beak Bandung beak Ciami lanjuti <laughs> lanjut sampai mana tadi oh sampai usup lah lanjutnya <tuh> maaf eta kak kiai ya ulah ngomong gitu jawab kurang mbak mawa obor popoekan nincak tai mawa obor sak ginangan sekali tapi lamun teu mawa obor teu mawa obor Kurang nincak tai plek naon cepel-cepel kieu pan kapak leungeun nyekelnya dua rugi bahh liket amat Iinya laju pancek irungk irung bantuan tak karena irung tilulah ruggina loba paham tuhok ngomonglah Kiai mama deken Kiai pondasi lembur pondasi kampung menhewa ka Kyai saruajeng najong pondasi kira-kira pondasi tasuku nu potong punya oh, oh, kawalat naka urang-urangkeneh naudzubilamin eh, lanjut jadi lureng ma ibu nempoun wajah salaki bakal menangganjar maaf yemak ngaji panganten ye supaya panganten isuk lebih semangat Amin sagedenyium salakiok Oh kerboga duit annyahu toga <tuk> duit meboro-boro diel tonggongmahmah lagiboga <tuk> duit maka tengtrokge ma, suku na langsung detah <tuk> akumah tanggal tetemah benerbahnya di wajah-wajah korban iu. he teh dengeken nyium salaki ganjaranana sarwa jeng nyium hajar aswad komo lamun salaki mah aswad jasad ya sakali nyium hajar aswad 70 dosa rarontogan dua kali nyium salaki muah muah seratus dosa lamun nyium nanti jam 9 sampai jam 4 nyok trok be dan lupapas ganjaran loba ahamdul ayaah nunya Kakula u buka Dina uku dulu Jen Ustad Arita lalaki nyumba majikan kumahai Ulah dianggap remeh ganjaran nana bejakan tahulah lukaang salahki nyumpa majikan dengan penuh rasa kasih sayangku ganjarana Nasarua jeung shodaqoh 7ribu kuda Alhamdulil panggil di dia balik tas ngaji eh uh, jedol kan dia dia <tuh>, pamaji kan anak dicium tarangnamah 70.000 kuda u mau boro-boro shodaqoh 7.000 kudashodaohmbe hiji lebaran haji doang gitu ge daging nama beku panitiamakkiki ni loh bagian tulang talentngshodaoh 70.000 kuda Alhamdulil lanjut yo karena ini mikiran pemuda yo rumahnya kabogoboga muridnya de kenang bok- kabogo menganjang beme nganjang salat Isa ngaji asin geroken kabogo kesine kau Adindaku sayang dicium tarangna etruwak saruajeng saru nyium 70.000 jubur monyet dia ketemu Nah, kena prank gak kuai. Disangkrek di alam. Mur. Ternyata ibu bapak yang kita anggap kecil, yang kita anggap sepele di dalam rumah tangga bakal jadi pahala. Alhamdulillah. Osok nyisihan baju salaki, Bu. Bu, oi, oi. Osok nyisih baju salaki. Ikhlas tahan baju bajuna lah kumaha tanggal, lamun tanggal tua menyusuh nage baring sungut nangarawang bete bahnya, kolot kolot sulan salin baik, kos nama kami itu cape nyusuh anak-anak, i salin sopet itu kali ngkolotan beloan be, ikan kokolor kamari susu bae baju rusak ganjaran tuh menang, buka uku dulu jen, ipan pan ngaji panganten bah. mual jauhiku dulu jain Ayu mamroatin go salat sauuba jau jiha pasttag paratkulu ma laat Alaihi Samsu pamajikan Yessuf baju salaki dipoeken dijemur seluruh nukasorotku mata poetatangkalan binatang Hatal haitanipilbahri bahkan binatang laut eta nu kasorotku mata poe bakal menakan panghampura dosa kappa majikan anu nysuh baju salana Alhamdulil Aduh, keesok mah nak rame nyisihan ibu-ibu ya Beri jujur teh Banyak baca baju baju Cek salah kina bersih kabe Eh tak buka buka Dong nu mama kasih laju Lanjut ibu lanjut Aduh hujan Ayo orang baca selawat nariyah di supaya hujan raat Allahumma Soli salatan kamilatan Taman ala Sayyidina Muhammadin Tanhalu bihil wa Fariju bihil kurabu wa tukda bihil hawaiju wa tunalu bihir gaibu wa husnul khawatimi wa yustaskal ghamamu Biwajihil karim wa ala sahbihi wa sahbihi fi kulli wa nafasin Kulima ma'lumillah Allahumma salli wa sallim wa barik alai nun nikmat kap kasratul hasanah loba ganjaran hijdui berarti ha non mang ha non mang ha awas bau jengkol kan hakna naun ustad hakna hikmah likulisain hikmah na naun ge hikmah na jangankan yang kita pandang bagus yang kita pandang jelek juga ada hikmahnya robbana ma tahazabatila, hadza batila anu kurang kadang-kadang dianggap goreng kabeh ge hikmah hikmahna komo nu bagus nama bener apa bener punya kurang majeng naon eta Allah nyin rungit jauh gunaaan ja nyeri eh hey, dengeken lo ba aja lemak sugih gara-gara nyin oh, nyin pabrik obat nyamuk bener do na naon ayaah hikmah ayaah hikmah na orang ngaji ka dia hikmah na ayattu lain ayah- aya du hiji hikmah na orang menang berekat anu kaduana menang ilmu anu manfaat anu katiluna urang bakal dihampura dos karena maaf, maaf bah bah hei hei ibar eh, ganjaran ibadah anu ganjaran samemeh di pigawe ngis di ngaji doang bah makanya ngaji mas segot nage paridotun hartina eh, wajib jasa punya salat wajib batun asmu wajibun azakat wajib batun tapi kunon ngaji mah tholabul ilmu Farhoun salat wajib ngajimah wajib jasa jakat wajib ngajimah wajib jasa kun mantak ngaji wajib na wajib jasa e, ganjara na gede jasa hulap na hulap hikmah nala hikmah nikah naon diantara anjuran kanjeng rasul nikah hikmah nikah teh adalah tanah kahu watana salu pa ini bikumul umama yaumal kiamah nikah kararawin lobaken anak jadi diantara hikmah pernikahan hayang menang turunan bukan hanya ingin enak tapi hayang boga anak terus anak nanu loba ulah siun teka paraban dulur. Kadangnya te dulu kadangnya itu ya dulu kolot-kolot bahula anak nyampe opat belas kotok rintik maileh bela nuti lu belas tapi ja sampai galalat deh padahal menang di paraban kuli ngoyos menang kalaut doang menang kuli doang tapi sampai galalat deh bener teh ya. Nu untung emma lamun anak sampai geledes sukses kabeh nu jadi guru Nu jadi polisi nu jadi bos tilu belasan lebaran datang kabehnya bakal emma eta lenggur tenjolaya mobil anak na kabeh tilu belas terus balaliksa salaman seorangrang sajuta Yuma jeungng melilis sambelun sajuta Oh kerennya Yuma jeungngmeli sebelk sajuta Ma sa kaning tilu belasan tilu belas juta. lebaran ngandung duit kila kalah cirik ngainging cek salahkin cek dia lain bunga kaduung ka. kadungku naon kaduung tenyinlupultung mau bakal kaduung lo bakun anak Ari anak loba mau pangaruh panya edan dua ayah Kenehpan 11 Kenehlin coba anak lamun ngandu-du anak hiji stress hiji polongo uh aun paham urang butuh ke anak nunulungan orangrang jaga di akhirat sahlain anak mah penerapa Banar orang majalama boddobah anak pinterken paham ter cacahan ya kurang dimanarek diburuken karena naraka barang anak kurang Marek dikana surgaken cek anak orang Twah tia... malaikat Gusti kula bisa ngaji gara-gara diantrenkenku ba kula memang bakula metilok salat memang Bapak kulamatitilok ngaji tapi kula mual bisa sedekilahmente di biayaan mondokku ba kula guysus wayah Nah kula molerek asub karena surgalahmente dibaturanku ba kula jengma kula di tayangan mana durek dikubrusken karena raka ditarik di bawahwaku anakaknya Alhamdullah eh, pan ya Doang na amad lanjut lanjut mana hikmah na gede makana duluur eta anak ulah diberre harta doang ulah dipikiran warisana doang tapi warisan ilmu menayah warisan harta karena non sababna lamun anak kurangangan di warisan harta doang tanpa diwarisi ilmu Maapa saatta gebeak hartamah sabulan gerengse dijual jangankan sabulan sah minggu gebeak pakai tapi lamun anak diwarisan ilmu yakin eta ilmu bakal narik narik karena harta hayang boga anak soleh cek saya dinaliki kutipan dinana soihul ibad laula kom suhi solin la soro nasu sukuluhum solihin andai tidak ada lima perkara pasti sakabeh jelema bakal jadi jelema soleh lantaran ayat 0 5 Sholehna terhalang secara kesimpulan anak tanda kutip ayah lima perkara anu ngahalangan karena kasolehan diantaranak nukahhiji alkona At Biljahli cukup dengan kebodohan merasa nyaman dengan kebodohan betah cicing di Nabodo naudzubilaimin, sehingga tidak ada upaya untuk memperbaiki diri doangna betah be jadi jalma bodoh na min. lanjut ya nuka dua wal hirsu ay ngajak eureun wal hirsu ala dunya anu kadua anu ngahalangan kana kasolehan hawak tamak makmak karena urusan dunia lain dilarang usaha usaha makudu Wa mali dunia kakak anak kata isu abadan tapiwak mali akhirotika ke anak kata mutu godan nu nyawah-nyawa nu jadi nelayan-nalayan nu jadi kulit-kuli -kuli. tapi ulah pohok teanganpia akhiratun bisi urang payah ke isu bener teba ia alhir suaala dunia teaa sampai ningken salat ningkan ngaji ya Allah neangan duit ujung nama duit panggite susah baye ongkoh pae ongkoh bener apa bener jadi ulah makmak karena urusan duniaia bantuan ulang ngalagu ya nu dipakai pibuun bantuan Mautan dajak bisnis naik tinggal no nu dipake pibuutun barang At <tuh> di laguwangi nu no dipake pibuun eh, kapak donanya Nudihar no pibauun nudi no inum pihang serun iwal anu diamalkan eh, coba di awal minha kholak penakum bareng wafiha nu'idukum wa minha nu'khrijukum tarotan ukhroh Ti tanuh anjun diciakan kan tanuh anjun dibalikuntina tanuh anjun dihudangken Oh ya laguna tak bisa jaga dipoe kiamat nu dipakai Pibu tutun istilah negara beres. Nggak sekarang kamu ujung negara beres lah. Cekulan dipakai pibu tutun gitunya. Eh Cocoklah, lah balik. Nu dipakai. Gitu eta. nudi dahar. Nu inum. Kenceng kan angsir man, ya. Iwal anu diamalkan catet bah harta tulis harta seret harta terus garis ke pinggir harta nu ditinggalkan harta anu didahar harta nu disedekahkan nganti lu tilu nabah. harta nu ditinggalkan ngan saukul jadi warisan urang mah di alam kubur pakaiun yang harapan malaikat munkar nakir anak-anak urang mengabaikan harta warisan urang ngahal kolot ge yang paling bessek tilu belas menengah hutang duit nage A Pak kaymah pakai kas sombongan bener apa bener ngahol kolottilok inget padahal cicing di tanuh kolot kurang nyawah-nyawa waris anti kolot tapitilok baik maca Quran dikirim kengka kolottilok ngiparaatan dosa kolot dengan caralah menghasil panen 10 karung dan sakkarrung bikin jeung kolot bikin kau Ustadd cocok teh yo ulas so dipilan ia merek dibikin BK Ustad mana nu hampang yo <laughs> nubagus lantana lu lebih roh hattatung pikumi matuhibun mual-munang kanakabagusan kualitas diri lamunurang tacan nyoda kohkun perkara nu dipika hook ku urang rek sedekah matu bener parena lanjuti lanjut pula lanjut. sok pelit baik woii aya nu pelitnya huh, Allah makan iku cerita Mang menang cerita yuk jadi nu pelitmah cari tanah paah nalutjing panluk atukinya Panjelema pelit ma pelit kawak sorangan kap majikan pelit tanak pelit, pelit. Kom kata tangga mata tangga hayang jambu gekah Haji menta jambu etab numrak numuran pelit jasa kawak sorangan pelit boga Bima tuh jalan-jalan dar laut numgus bau dibeli harga Jing belum cabe dulu sangpan kali nyipan kentenya angen kacang ya sampai kayak jadi bubuk Pak tubuh gigian Pakeras ngupul dipan doang set itu paeh bela peliteras pelit Pakerasguna pelit neangkun Uusta di Kamahkula cek pamajikan sipelit ayaah nawan teh salaki kula pugung meninggal sipelitnya Oh Ustadz datang di kepangulu teh selaki kula maut Waduh sipelit paynya begitu datang Ustadjing Panulu Waduh dulu, dulu. tadiweian berat beratku malu dulu penang kudu nga lempeng kudu luliskan kudu make jampedo amat nah, jampeanpelit Tadi jampean pan bahajinya dipaksa di pandian di sedekap kencar guna rakatak rakatak Dongeng, lamun kiai dongeng ulas nak nengakun di mana kitab nawa nengarang tamah di sedekap kencar lengan kencak iu kan di cekalan lengan iu lengan katuh nyekal gayung maksudnya nama bah keripan dian poho nyekal kencang muncul rek nyokot sabun atau kau muncul kencak tersadar orang malu guna huras kene. begitu ka kuculkun jepret bepan 6 piling pipi pangulu cek pangulu ti goblok dia dia hiu pelit ya kabi nabi napa dia nam piling goddang diaayo nupa diajak cekstad ja sabar lo sabar ceceng ta urusan an si goblok jasa udangnges Pan orang may ma, mayit di bulak-baliknya kan sok maca Bismillahi walam milati rassulillahi Shallallahu Alaihieta masa saking kungkel membahnya diberes dipandian sok di bungkus panku samako sama pandan di Italian panlalawan maca salalawat dicakpangulu dijanggkel murnya pelit jasa la barang nama pipi bangetp kakaklim tadiia karena pasaran diantri ke Ka masjid cek pemajikan si pelit

jam 11 disalatkan horeng mah nu disalatkan medan digotong Wah hidup la lah illah ce barang jaupan kuburan nanya naik turunlah ilaha illallah turun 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 cek cekstad lo ngomong lu cepang lutengah denge salah denge merin dia mahlah oh, lanjut lanjutlah Iaha il, barang naik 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 na buat oh, ngomong coba cagap-cagap dicagapku pangulu ke jero ngegel atuh bayangkanku kabeh ya tadi pangulu ditampiling kiwari di gegel atau menatingeta pangulu ngauknanya bantingkun acak-acakandan <laughs> hehe -cenrna doang pikiran al-bahilu bangun min rahmatilah jalama pelitma jauhtirahhmat Allah buktina Unnyalatkenkah uh, al bakhilu ba'idun minan nas jalma pelit mah jauh ti tatangga komo koret mah jadi ayah pelit ayah koret ka ari koret mah karena karada kakana ari pelit mah kitu boga rokok sorangan kitu ya nah, di rokoan ku sorangan Batilok daik, nawaran batur pelit eta ari koret mah kakana pelit boga rokok ngantongan tapi rokok batur mah beak dicokotan Baik kemana? parah tamajalemannya al bakhilu ba'idun minan nas ba'idun minal malaikat koribun minan nar deket kana sene naraka na'udhu terus yuk lima eh, menit dilah harta nu diwariskan jadi perbutan anak N harta nu disedekahkan tah iya nu bakal nyelamatkan jaga di alam kubur fama yakmal miskola darotin Roh ya roh. sekecil apapun amal yang kita perbuat bakal kabukti bakal karasa di alam kubur alhamdulillah sedekah gede gede karasana sedekah letik letik terus harta yang dimakan maaf nudi dahar tadi nudi pakai pi butuh tenudi dahar pi baun. ngan saukur jadi tahi doang makanan makanan kecuali nu diamalkan harta urang sabulan gaji 5 juta ulah dibeakin jing dunia kabeh ka 500 pakai nong anak ka pondok sesaken pisahkan 200 ribu inget ka guru anak nusok magahan ngaji osok inget ka guru anak ustad nu magahan krote ya osok inget oh inget atau cager berarti di, dipisahkan 200 ribu pertanyaannya asok oh, sok misahkan 200 ribu jeng ustad oh, guru temannya dak heh maaf kula mengus ngomong ki, merek bali tapi lemun ayah no maut di dia ustad setempat di kepak kepak bener tak mau yang ke pemarayan bener apa bener makanan hargai ya hormati ulang sok salah kaprah iya lu kula lain lain kumarah ker esmosi nabi esmosi yo ya. Ari giliran Kergagama masyarakat Keroba duit manggil penceramah muuludan artis 50 juta gedi bayar tilu pul juta gedi bayar Hai artis mau urusan ngomong matung Uusta lati giliran hadis majing dalil tinggal muka YouTube tinggal muka Google Diab nagese Muhammad Google maneh nama? Aiku masyarakat dibayar tilupul juta 20 juta Arnu caramah urang lembur kadang-kadang eh -kadang, nuak itu ayaah Iih pola pikir lu kudu diroba bener apa bener inget tahu orang karena guru ngaji 200 piken guru ngaji gitulah kenapa bakal diampah KaKpangggihke jaga di akhirat contoh terakhir orang gawek di TKI jadi luar negeri di Arab Saudilah kontrak 2 tahun kita bulan 5 juta lamun gajih beak Nadi ditba tadi transfer Ka tenjolaya begitu be kontrak uh tepa panggih nanaon di Diana tapi lemun gajih itu 5 juta transfer 2 juta kadio engka be kontrak balik ayaah sawah aya imahna aya emas na aya tapi lemonmun be did ditkabehh balik kurang temanggih nanaon bener apa bener makan sesaken harta urang jeungngpia herun se sesaken umur urang jeng pi Heun Insya Allah itulah diantara anak hikmah pernikahan nuna nikmat Kapnakas Ratul Hasanah loba ganjaran hakna adalah hikmah loba kena hikmah pernikahan mah ma. najan dia mungkin geal go sampai subuh Kak tapi kullantaran ng saja jam 10 menit kula cacahantete toka rasa kakamanya mengespurus di koro mudah-mudahan Ayah hikmah je manfaatna Hampuraka para kasepuhan icacahan-cacahan robban Nusalah Nusalah datang Ti kabodohan kulak hay yang di Hampurakusadayana anu bener datang nati Gusti Allah mudah-mudahan jadi jalan Hidayah kaurangkabbehan wabillahi thofikwal Hidayah Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh